Cocorocotot. Mobil maju nangidul, mogok di jalan, radiator nangebul. Totorot. Sia teh. Kudu teu ngarasakeun kana ceuli aing. Aing mah nyeh. Sorry, sorry, sorry bos. Sawat gitu loh. Waya kieu wat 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 sia mah. Heeh. How are you? Baik, good, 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 good. Maneh ti tadi ngan bahasa Inggris we. Heeh. Abdi mah diajar bahasa Inggris, Kang. Cing sok lamun maneh bisa bahasa Inggris ari sapi bahasa Inggrisna kau. Ulah sok enak aing sameukeun jeung kau ka aing. Nya sapi teh bahasa Inggrisna kau. Ari munding bahasa Inggrisna buffalo. Nya cing aing ngahina ka aing sia. Buffalo teh munding Kang bahasa Inggrisna. Heeh. Nya. Cing lamun nya maneh bisa bahasa Inggris ari bulan bahasa Inggrisna naon? Moon. Bulan teh moon, moon. Lamun cara bulan, mumun. Wah, heeh. Ari bulan alaeun bahasa Inggrisna moon kaparaji. Wah, sia maksudna ka we. Heeh. Ari mamah bahasa Inggrisna mother. Ari bapak father. Ari aki-aki kider. Asa aya deran we sia mah. Heeh. Lamun sakulawarga saider-ider. Ya sia mah. Ya. Cing lamun bisa bahasa Inggris. Bapak-bapak, pader-pader, ka, tu, mobil, car, warna, kolor. Cing hijikeun ku maneh. Bapak-bapak ka mobil warna, pader-pader tukar kolor. Wah, gelo sia mah. Heeh. Akang wing hayang curhat heula diajar puisi. Sok kumaha? Heh? Sok kumaha puisi teh? Iya. Aku telah mencoba kokoreh ke dalam hatimu hanya untuk melihat bebengok perasaanmu. Tapi aku tak sanggup karena itu hanya membuat jiwaku lungse tak walakaya. Meskipun batin ini tetejeh dan totoker, agar aku bisa menggabruk batinmu. Pek teh aing malam Jumat ngimpi Kang. Ngimpi naon? Ngimpi bobo jeung nu geulis Kang. Pas lilir nu geulis teu aya, wah kesel bobo deui we. Nya. Pek teh ngimpi deui Kang. Ngimpi naon? Pek teh ngimpi deui wing teh ngimpi loba duit dina saku. Ari barang lilir teh duitna eueuh, wah kesel bobo deui we. Tuluy. Tuluy we wing teh ngimpi deui. Apek teh Kang wing teh ngimpi ee. Ari barang lilir dicabak aya ee na. Wah, gelo sia mah. Heeh. Eta mah nyata mun belegug sia teh. Heeh. Cing urang diajar eta. Diajar naon Kang? Urang diajar sisingkatan akronim. Model kumaha? Jarum. Jarang di rumah. Heeh, bener. Jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Heeh. Ardat. Aku rela ditidurin asal tidak hamil. Heeh. Bismillah. Wanita itu semua milik laki-laki. Heeh, bener. Ji Samsu. Jika mau sehat minum susu. Heeh. Sampurna. Sama-sama purah nangkep. Wah, gelo semua. Heeh. ATM. Artos tina mesin. Sugan aing anak tukang minyak. Heeh. HP. Harewos patebih. Heeh, sugan teh hulu pedak. SMS. Susuratan mahi saeutik. Sugan teh saya mandi saminggu sakali sia. Heuh. CCTV kamera cicing di luhur panto. Heuh, sugan teh culak colek tengah kucing sia. DP duit pamanjer. Sugan teh DP teh duit Dewi Persik. Heuh. WC wayahna cingogo. Sugan teh wayahna can dibayar sia. Jolang Jono jeung kutilang. Wah, gelo sia mah. Heuh. Baskom Abas jeung Nyi Kokom. Heeh, halus, halus, halus. Iya. Aya naon ieu teh Kang? Tadi ieu kumpul sadaya. Heeh. Hey. Come here, come here, come here, my friend, my brother, everybody, let's go, come on, my Munah, my Epon, my Isah kumpul. Ya. Ya, ari mah nye. Meuni kuat ka bolenang herang kieu sia mah. Nya. Bumbu masak miwon hulu botak awon diketepe penyon. Aduh, ampun atuh si Akang samainya wae kawin ya. Nya, kieu-kieu ge abdi teh kulan dadamelan Gusti Allah. Nya. Taksiran, taksiran sirah botak di sisiran. Ka saha eta teh Kang? Nya ka nu botak sugan teh ka aing. Nya. Gunule, gunule budak gunul siga eme. Ka saha eta? Nya ka nu gunul sugan teh ka aing. Nya. Oh, tuh introspeksi diri sia mah. Nya, sowot gitu loh. Nya. Wih, ini nyanyi Kang. Nyanyi naon? Aku anak sakit tubuhku pabelit karena ibuku mencari duit. Andaikan sendal capit ingin terbang ke langit, sebelum ke langit disamber manuk piit. Gelo sia mah. Heeh. Isabella adalah akulah pendukung. Wah, salah sia. Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Itu ari nyanyi kudu make perasaan sia mah. Heeh. Dia Isah Yaya dagang lenca teh di salana joget di parapatan etana atuk-atukan. Wah, gelo sia mah. Heeh. Iya. Suatu hari nanti Datuk Maringih mati ditembak Syamsul Bahri, dikubur di kebon awi, katubruk mobil tangki. Wah, gelo sia mah. Heeh. Bila-bila teuing sia mah. Nya. Nyanyi naon wae maneh nu bisa? Hah? Garuda Pancasila aki rek disunat. Salah sia. Akulah pendukungmu sok. Aki rek disunatan. Wah, gelo sia mah. Heeh. Sedia peso mintul. Salah. Sedia proklamasi gitu. Dikeret sakali bisul. Ah, gelo sia mah. Aing rek ngalagu ah. Kau tak datang hari ini, punahlah harapanku. Aduh, si Akang bisa anjing nurutan kawas batur. Oh, karena ge diajar aing mah da alus mah henteu sabelegu ah. Cing aing hayang ngetes kana suara maneh ah. Heuh, cing. Berpacu dalam melodi. Siap, Kang. Moyang nu tacan rimbitan eta parawan. Ratu jero rumah tangga Eta parawan belegug sia teh mah nya geus rumah tangga parawan wae. Geus teu parawan kitu. Ya, Siap Kang. Bujang nu tacan rimbitan Eta parawan Ratu jero rumah tangga geus teu parawan. Heeh bener tak kitu. Nya. Heuh Kang. Bujang nu tacan rimbitan Eta parawan Presiden Republik Indonesia geus teu parawan. Belegug sia teh semua. Salah semua. Heeh. Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi gitu sok. Siap Kang. Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi jago tinju sadunia Bapak Jokowi. Ayo. Wih belagu belagu deui maneh teh. Eta mitison kitu sia mah. Oh gitu Kang. Heeh. Jago tinju sadunia Eta mitison anu sok maling kalapa Eta mitison belegug sia. Bila-bila di eta mah monyet kitu sia mah. Heeh. Balik-balik deui sia mah. Anu sok maling kalapa Eta mah monyet anu nyanyi nah henteu balik Eta mah monyet ka aing sia mah. Belegug sia mah. Heeh. Gaya baraya-baraya anu di kota, wargi-wargi anu di pakemetan, anu di pakampungan kade ah. Nya anu bade gabung sareng antos gabung. Nya haturkeun nuhun kana ngareah-reahna ieu acara. Mudah-mudahan we sing lestari ieu channel teh nya kade ulah hilap di like, share, and subscribe channel Kampung Cepot. Iya, kade ulah hilapnya. Dah.